Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Hujah ya, Risalah Ahlussunnah wal Jamaah halaman ke-10 bagian paling handapnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum jeung eta tina ahzab. Ahzab nu mana halaman ka salapan. Tah palih dia tah ahzab ieu atanapi rijal halaman salapan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum jeung eta tina ahzab Rafadiyuna ari kaum Rafidah atau Syiah Rafidah. Yasubuna anu ngahina saha Rafidiyun Sayyidana ka Gusti urang sadayana rupana Abu Bakrin Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhuma jeung Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma. Wa yakrahuna jeung ngewa atawa tersep saha itu Rafadiyun as-sahabata ka sahabat radhiyallahu anhum. Wa yubalighuna jeung ngabanget-bangetkeun ngacidakeun saha Rabaniyun melebih-lebihkan hawa sayyidana kana cinta Gusti urang sadaya rupana Ali sahabat Ali wa ahli baitihi jeung keluargana Sayyidina Ali. Halaman 11. Ridwanullahi aridona Allah eta alaihi mugi-mugi luhureun ka Ali wa ahli baitihi ajma'ina halasakabehna. Qala ngadawuh saha as-sayyidu Muhammadun Sayyid Muhammad fi syarhil qamusi dina sarahna kitab Al-Qamus Muhit. Wa ba'duhum ari sebagiana itu Rafidiyun eta yartaki naik saha ba'duhum ilal kufri kana kufur wal zandaqati jeung kafir zindik. A'adzana muga-muga ngalindungan ka urang sadaya sa Allah Gusti Allah wal muslimina jeung ka sadaya pirang-pirang muslim min hatina itu zandaqah. Qala ngadawuh sa al-qadi iya dunupina syai'an fi syafa dina kitab asy-syafa. An Abdillah bin Maghfalin radhiyallahu anhu ti Abdullah bin Maghfal radhiyallahu anhu qala ngadawuh saha Abdullah bin Maghfal qala ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah kudusian anjeun ka Gusti Allah Allah kudusian anjeun ka Gusti Allah fi ashabi di pirang-pirang sahabat kuring fi ashabi di pirang-pirang sahabat kuring la tattakhiduhum tekenging ngalap atawa nyandak anjeun sadaya ka itu ashabi gordon kana sasaran ba'di sabadana wafat kuring. Paman mangkari saha jalmi eta ahabahum lamun resep sahaman ka ashabi fabi hubbi mangka kalawan resep kuring ahabahum resep sahaman ka sahabat atau ka ashabi. Paman ari saha jalmi eta abogodohum lamun ngabendukeun sahaman ka itu ashabi fabi bugdi mangka kalawan bendu kuring abogodohum ngabendukeun sahaman ka ashabi. Waman ari saha jalmi eta adahum lamun milaraan sahaman ka ashabi faqad adani mangka bener-bener milaraan sahaman ka kuring. Waman ari saha jalmi eta adani lamun milaraan sahaman ka kuring faqad adza mangka bener-bener milaraan sahaman Allah ka Gusti Allah. Waman ari saha jalmi eta adza lamun milaraan sahaman Allah ka Gusti Allah yushiku mangka bakal caket saha yusiku mangka bakal caket saha Allah eta aya khudahu yen nyiksa saha Allah kaman. Wa qala jeung ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
La tasubu tekengi ngahina anjeun sadaya ashabi ka pirang-pirang sahabat kuring. Faman mangkari saha jalmi eta sabbahum lamun ngahina saha man ka ashabi fa alaihi mangka eta tetep luhuran man laknatullahi ari laknatna Allah wal malaikati jeung malaikat wan nasi jeung manusia ajmaina halna sakabehna. La yaqbalu moal narima saha Allah Gusti Allah minhu ti itu man sorfan kana ibadah fardu wala adlan jeung henteu narima kana ibadah sunnah. Waqala jeung ngadawu saha Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La tasubbu tekengi ngahina ulah ngahina anjeun sadaya ashabi ka pirang-pirang sahabat kuring. Fa innahu maka sanyana kalakuan eta yaji'u datang saha qaumun hiji kaum fi akhiriz zamani dina akhir zaman ya subuna hal ngahina saha kaum ashabi ka pirang-pirang sahabat kuring. Fala tusallu mangka ulah nyolatan anjeun sadaya. Tusallu teh sanes mabni majhul nya mabni maklum biasa. Alaihim luhureun itu kaum. Wala tusallu jeung teu kenging salat anjeun sadaya ma'hum satana itu kaum. Wala tanakahu tanakahaya tanakahu nakaha tunakihu wala tunakihu jeung ulah silih nikahan anjeun sadaya ka itu kaum. Tah wala tujalisuhum jeung ulah silih ngarencangan calik pabarengan anjeun sadaya ka itu kaum. Wa in marodu jeung lamun udur saha kaum fala ta'uduhu mangka ulah ngabesuk atawa ngalongok anjeun sadaya ka itu kaum. Wa anhu jeung kasebut ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ari saha jalmi eta sabba lamun ngahina saman ashabi ka sahab pirang-pirang sahabat kuring fadribuhu maka kudu neunggel anjeun sadaya ka man. Wa qad a'lama jeung bener-bener ngawulang atau nguningakeun nganyahokeun saha Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anna sabbahum kana saenyana ngahina itu ashabi wa adahum jeung milaraan itu ashabi eta yu'dhihi milaraan naon itu sabbahum wa adahum ka Kanjeng Nabi milaraan naon sabbahum wa adahum ka Kanjeng Nabi wa adzan nabi ari milaraan Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta haramun hukumna haram. Faqala mangka ngadawuh saha Kanjeng Nabi la tu'dzuni tekenging milaraan anjeun sadaya ka kuring fi ashabi di sahab pirang-pirang sahabat kuring. Wa manari saha jalmi eta adzahum lamun milaraan saman ka ashabi faqad adzani maka bener-bener milaraan saha man ka kuring. Waqala jeung ngadawuh saha Kanjeng Nabi la tu'dzuni tekenging milaraan anjeun sadaya ka kuring fi Aisyah tadi Siti Aisyah. Waqala jeung ngadawuh saha Kanjeng Nabi fi Fatimah tadi Siti Fatimah radhiyallahu anha bid'atun ari Fatimah eta popotongan kuring popotongan daging minni ti kuring yu'dini anu milaraan ka kuring yu'dini anu milaraan ka kuring naon ma perkara adzaha anu milaraan naon maka itu Fatimah. Wa minhum jeung eta tina setengahna ashab atawa rijal ibahiyuna ari golongan anu ngagampangkeun ngabolehkeun ngagampangkeun membolehkan ngamubahkeun membolehkan. Yaquluna anu ngucasa ibahiyun innal abda sanyana hamba eta idza balagona likana dugi saha abda goyatal mahabbati kana puncakna cinta wasofa jeung bersih atau bening naon qalbuhu hatena itu abda minnil ghaflati tina poho waktaro jeung milih saha itu al abda al imana kana iman alal kufri luhureun kufur atau mandarikeun kufur wal kufrani tegasna kufur sakoto mangka gugur anu ti itu al abdu naon al amru perintah wan nahyu jeung nyegah. Wala yudkhiluhu jeung moal ngasupkeun ka itu al abda saha Allah Gusti Allah annaro kana seuneu neraka birtika bil kabairi kalawan ngalakukeun pirang-pirang dosa gede. Wabaduhum
jeung ari sebagian eta ibahiyun eta yaqulu ngadu sahabadu innahu sa'nyana kalakuan eta taskutu gugur anhu ti itu al abada naon al ibadatu ibadah al-dhahiratu dhahir wa takunu jeung aya naon ibadatuhu ibadahna itu al abada eta tafakkuru mikir-mikir wa eta tafakkuro khobarna takuna takunu wa tahsinal akhlaki jeung ngabaguseun akhlak al batinah teh nu batin qala ngadawuh saha Sayyidu Muhammad fi Syahril Ihya Sayyid Muhammad fi Syahril Ihya dina sarahna kitab Ihya wa hadza ari ieu qaul ucapan ieu eta kufrun kufur wa zandaqatun jeung kafir zindik wa dhalalatun jeung tersesat walakin gede-gedenya walakinnil ibahiyuna tetapi na ari kaum ibahiyun eta mewujuduna aya sadaya min qadimiz zamani dina awalna zaman juhalun anu bodo-bodo dhalalun anu tersesat sadaya laisa anu henteu aya dhalalun anu tersesat laisa anu henteu aya eta lahum pikeun itu ibahiyun saha rasul pemimpin yu'allimu anu ngawulang saha itu rasul alim anu ngawulang saha itu rasul atau ngawuruhkeun nyahokeun ya saha rasul anu ngawulang pemimpin ya alamu anu uninga lain saha rasul al ilma kana ilmu asyari yang anu bangsa syara kama seperti perkara yang bagi anu patut naon dimulai halaman 10 dugi ka 12 keterangan kitab hujah risalah Ahlussunnah wal Jamaah hujah wae tuh risalah Ahlussunnah wal Jamaah halaman ka 10 baris paling handap ieu diterangkeun wa minhum rafidiyun dan golongan yang muncul di akhir zaman pada bab awal itu disebutkan lagi ada yang namanya kaum Rafidah atau Syiah Rafidah yang mana Syiah Rafidah itu yasubuna Sayyidana Abi Bakrin wa Umar radhiyallahu anhum yang mana mereka itu membenci sekali sahabat Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar wa yakrahuna sahabat dan tidak suka pada sahabat wa yubaliguna hawa Sayyidina Ali wa ahli baiti dan terlalu mengagung-agungkan terlalu asabiyah terlalu berlebih-lebihan mencintai kepada Sayyidina Ali. Qala Sayyid Muhammad fi Syarhil Qamus Sayyid Muhammad mengatakan ba'duhum yartaqi ilal kufri wa zandaqata adanallahu wal muslimina minhum bahkan mereka itu sudah sampai kepada tingkatan kufur dan sudah sampai kepada tingkatan kafir zindik. Kafir zindik itu apa? Memperlihatkan keislamannya tapi batinnya aslinya kafir. Qala al-Qadi Iyad fi Syifa'an Abdullah bin Maghfal radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah fi ashabi. Di sini diterangkan bahwasanya takutlah kepada Allah ketika kita mendolimi atau melakukan hal kepada sahabatku. Takutlah kepada Allah ketika kita tidak berbuat sesuatu yang dapat menyakiti para sahabatku. La tatakhiduhum qordon ba'di, jangan sampai sahabatku ini dijadikan sasaran. Sasaran apa ya? Sasaran dibenci, dihina, diperangi, jangan. Faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum. Ketika engkau mencintai sahabatku, maka dengan cintaku, karena aku. Waman abghadahum fabibughdhi abghadahum. Dan ketika ada seorang yang membenci para sahabat, maka otomatis dia juga membuat menjadikan jengkel para sahabat, membuat tidak enak. Maka sama saja dengan kita membuat jengkel kepada Kanjeng Nabi. Waman adzahum faqad adzani. Ketika kita ada orang yang menyakiti para sahabat, maka kita secara tidak langsung menyakiti para nabi, rasul, menyakiti. Waman adzani faqad adzallah. Ketika ada seorang menyakiti nabi, maka dia menyakiti Allah. Waman adzallaha yushiku ayyakhudahu. Maka ketika kita menyakiti Allah,
menyakiti Allah, ya berbuat maksiat kepada Allah, maka kita akan mendapatkan siksa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi, faman sabahum fa alaihi lanatullahi wal malaikati wan nasi ajmain. Jangan sekali-kali engkau menghina para sahabatku. Ketika engkau menghina para sahabatku, maka laknat Allah dan para malaikat dan manusia akan tertimpa, akan tertuju kepada orang yang menghina. Ini terkait kaum Rafidhah, orang yang selalu menghina para sahabat Abu Bakar, Umar, bahkan Utsman, tapi terlalu mengagungkan Sayyidina Ali. Itu dinamakan orang Syiah. La yaqbalullahu minhu sirfan wala adlan. Allah tidak akan menerima ibadah, baik itu ibadah fardu ataupun ibadah sunnah, ketika ada orang yang menghina para sahabat Nabi. La tasubbu ashabi fa innahu yaji'u qaumun fi akhir zaman yasubuna asbah. Jangan sekali-kali engkau menghina para sahabatku, karena di akhir zaman akan datang satu kaum yang menghina para sahabatku. Fala tusallu alaihim, jangan disolati ketika mereka mati. Karena apa? Mereka sudah dikatakan kafir zindik di atas. Wala tusallu ma'hum, jangan sholat bersama mereka. Ya. Karena sudah melenceng kita. Wala tanaku, jangan menikah dengan salah satu orang yang mempunyai akidah seperti itu. Wala tujalisu, jangan berteman, takut kita tertular oleh akidah mereka. Wa in maradu fala ta'uduhum, ketika mereka sakit enggak usah dijenguk. Bukan masalah perikamanusiaan, tapi ini masalah akidah. Wa anu sallallahu alaihi wasallam man sab'a ashabi fadribu, ketika ada orang yang menghina sahabat itu, maka pukullah mereka. Wa qad alaman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sa'in anna sab'a adahum yu'dhihi. Kanjeng Nabi telah memberitahukan kepada kita bahwasanya ketika kita menghina para sahabat, menyakiti para sahabat, maka secara langsung kita itu menghina dan menyakiti Nabi. Wa adan Nabi sallallahu alaihi wasallam haramun, ketika kita menyakiti kanjeng Nabi, berbuat jelek kepada itu hukumnya haram. Faqala la tu'dhuni fi ashabi, jangan engkau menyakiti aku dengan menyakiti sahabatku. Maksudnya seperti itu. Jangan sampai engkau menyakiti aku, walaupun aku secara tidak langsung tidak sakit, tapi ketika engkau menyakiti sahabatku, berarti engkau telah menyakiti aku. Itu maksudnya. Wa man adzahum faqad adzani, ketika engkau menyakiti para sahabatku, berarti engkau telah menyakitiku. Wa qala la tu'dhuni fi Aisyah, Kanjeng Nabi pernah berkata, jangan engkau menyakitiku lewat Aisyah. Kanjeng Nabi berkata tentang Siti Fatimah, bid'atun minni yu'dini ma'adaukum. Fatimah adalah bagianku atau potongan kuri, potongan bahasa Sunda, istriku. Ketika engkau menyakiti dia, maka engkau juga sama telah menyakiti aku. Itu seperti Kanjeng Nabi. Wa minhum ibahiyuna, dan ada lagi golongan yang muncul di akhir zaman, adanya orang yang ibahiyun, yang terlalu menggampangkan memperbolehkan. Maksudnya kayak gini. Dia mengatakan, orang ibahiyun mengatakan bahwasanya innal abda idza balagha ghayatal mahabbah wa safa qalbuhu minal ghaflah wa taral imana alal kufri wal kufran saqata anhu al amru wan nahyu. Ketika ada seseorang sudah sampai kepada puncak mahabbah, cinta kepada Allah, hatinya sudah bersih dari lupa, maksudnya ingat terus pada Allah, terus mengingat Allah, dan memilih iman kepada Allah, maka kewajiban atau perintah amar ma'ruf nahi mungkar itu gugur bagi dia. Itu kudu marentah, berarti tidak ada larangan, tidak ada parent. Itu kudu marentah kabatur, itu kudu ngalarang karena kamungkaran. Itu sudah gugur ketika sudah mengatakan bahasanya mahabbah. Yang penting hartanya bersih gitu. Waliduhullahu anaru birtikamil kabair, dan ini yang lebih parahnya adalah lagi ketika mereka melakukan dosa besar, maka Allah tidak akan memasukkan kepada neraka. Itu penting geus iman gitu. Wa ba'duhum yaqulu anahu tasqutu anul ibadatu dhahirah, dan mereka juga berkatakan bahwasanya ibadah dhahir itu hukumnya sudah gugur. Sholat, puasa itu gugur, cukup hanya dengan menggunakan cinta, hatinya bersih dan iman. Itu wah bahaya. Wa takunu ibadatuhu at-tafakkur wa tahsin tafakkur wa tahsin al-akhlaq al-batinah. Jadi ibadah mereka itu cuman tafakur saja dan memperbaiki akhlak. Nu penting alus salat, puasa, tekedah, haji, komo tekedah geus nu penting mah mikir-mikir sae akhlakna. Gitu. Qala takudu salat. Qala Sayyid Muhammad fi Syahril Ihya. Syekh Muhammad mengatakan
wa hadza kufrun wa zandaqatun wa dhalatun. Akidah ini, apa yang mereka ucapkan ini adalah kufur, kekafiran, zindik, kelihatannya Islam tapi aslinya kafir, dan wadhalalatun tersesat. Walakinil ibahiyuna, tetapi kaum ibahiyun mengatakan bahwasanya, tetapi kaum ibahiyun menerima keterangan di sini bahwasanya mereka itu ada pada zaman awal, mereka bodoh, tersesat, dan mereka tidak mempunyai pemimpin yang benar-benar mengetahui tentang ilmu syara atau ilmu agama. Pantesan karena mereka tidak mempunyai pemimpin yang benar-benar pintar, ya seperti itu. Yang penting ibadah tafakur aja, mikir-mikir. Nu penting hatena bersih, akhlakna halus, teu kudu salat, teu kudu puasa, wah itu bahaya. Itu yang namanya di kaum ibahiyun. Wallahu a'lam bishawab. Hapunten bila aya kalepatan kakirangan dina segi logat makna nyuhunkeun dilereskeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.